kula didongengin supaya nyahobe sing hade ka Habib Lutfi teh sing hade loba jasa anu bendu ka jana akhirna teu pararuguh nanyana mah teu bendu. Aya kiai ngomongkeun Habib Lutfi ngagorengkeun Habib Lutfi seuri bae nyana mah sababaraha Habib di Pekalongan nu datang ka imah kula ngagoreng-goreng Habib Lutfi bejakeun ku kula ka seuri bae nyana mah. Siri eueuh mah biarin aja geus kana sir ninahin jeung nyana. Tapi nu ngagogorengna terus berbeda-beda pujana tetep didoakeun bae. Sababara kiai anu ngagoreng-goreng nyana ngagogoreng akhirna kujana mah terus didoakeun bae. Akhirna makan jadi mahabbah. Tah kos kitu kuari diudag-udag jelema bae nyana embung. Nyana nembung sengajauhan tapi aya nu saminggu aya gapanggih jeung Habib Lutfi di Pekalongan teu kapanggih pagi padahal aya sehese amat di Pasir Gadung Lutfi eta geus jelema nu bebe jaka kula duh cenah kitu kapanggih saminggu jeung Habib Lutfi bodoh siang aya jeung aing oh ke Pasir Gadung Lutfi aya di Lutfi mana Lutfi eta aya tuh sarua ngaranna lah pokona mah geus Lutfi bae tuh itu istimewa jasa masyaallah ngaji lah darah Habib Lutfi mah ngaji biasa ngaji Amil ngaji Jurumiyah Sorop Alpia Juar Makmun nanteknya nama rapi biasa cara urang ya ulah coba-coba kajana mah ngaji biasa aja masyaallah ieu mun aya kiai anu rada pelentang-pelentung macana nyana nyaho ngaji nyana mah biasa kos urang ki bareng jeung bapak kolot kula waktu di benda kerep bahkan satu ketika nuh teu diceritakeun ka batur tapi ka kula mah diceritakeun satu ketika nyana di kota Cirebon ndeuk ka benda kerep ka beneran poe ka juhujan nyana peureum munajat ka Gusti Allah nganggang kos lain umawa nyana serangan set datang ke bedak padahal tak kos kuah itu wiridan dan naon coba penta heh setelah apa kos gitu munajat becer emang tileletik keistimewaan tileletik tuh kos gitu nyanyi jago jangan menyanyi pinter ente batu lah paling genyau nyanyi-nyanyi omai rama doang nyanyi-nyanyi baratnya nama bisa nyanyi jagonya nama main piano bisa, main organ bisa, main gitar bisa. Itu mah paling ya. Aduh, kendang bolong paling ya. Ya dah wah. Masya Allah. Itu keur nyumputkeun nu aya di jero hatena. Jadi kos kitu teu embung ka nyawan, ya na mampu. Ya Allah. Aja nyawan bae. Mun urang ngobrol ge, bangun nyahuan ka hate urang anu. Mantak ente si Ade bisi deket ke Habib Lutfi nah pengen kawin ya bisi dikitukin doang deres aduk pemuda mai. Pengen nyandung ya iya bib cariin enak aja ya Allah ya Allah loba keistimewaan anungan sakadar bebeja na kajeleba-jeleba tertentu doang tereku kula ge diceritakeun teu maksudna supaya nyaho sing hade doang lain diceritakeun sing hade nyana bener-bener ahli Allah tahap dunia lain Indonesia deui jalan tahap dunia dikenal di mana-mana kos kitulah jangan sulunan solonom bae buuk di bareuman buuk di bareuman untuk kadulu salat aya kiai nu memper nu babarengan jeung nyana bae jadi teu salat-salat tersolat-solat ya nah di zohor tersolat asar tersolat maghrib tersolat isya tersolat kiai bingung cina wali tersolat-solat terus kagawan gua Habib Lutfi ya iya bener sih kita karena kisar wali orang Semarang namu deh kadinya bareng deh zohor tersolat asar tersolat maghrib tersolat kulantaran nyana haju di jero hatena zuuzon eta ku Habib ditanya kot asbak cai tolong ambilin asbak saya tuh disono tuh di kamar gigiran lagi ke jero Habib Lutfi keur salat Allah
sekian numanan wasi ya. Numanan wasi. Boleh tidinya kakarak ya ta, bener-bener percaya penuh guys. Eta kos Gusdur teh Gusdur keur ka Australia teh kapan teh salat-salat jan. Buh dijojore kapan ku wartawan. Udah terlalu gendut Gusdur mulai sekarang tidak salat lagi. Keberatan perutnya. Dan lain-lain sebagainya. Sebab eta wartawana kan ti lain partai PKB, aya unsur jore. Terus dijojore bae. Oh masalah Gusdur mah seuri bae. Emang salat ka sia, cak Gusdur teh aya mah salat ka Allah. Haju aya geus wau jeung Allah. Yeuh, cak Gusdur teh macem-macem bae sia. Geus. Kanyawan-kanyawan kumaha? Eta, ka lima sumaot di kerapyak. Sedangkan amanat yang diimaman ku Gusdur. Gusdurnya di Australia. Bingung pan kabeh. Waduh, dia telepon masih di Australia kayak ni. Guys, jam, guys menunjukkan kudu diberangkat ke di bait. Guys, bel, kobe, dararang tu, siap. Nubu dia barikal jadi imam neng, guys disiapkan. Pas guys dararang tu, siap. Mulai, guys tu datang. Waalaikum. Hei, guys tu datang gak tu, guys par, guys kemaris par. Udah enak cek guys tadi, udah berdiri semua. Jadi dia hanya tinggal karep ya Allahu Akbar coba ya terkua ayo Masya Allah itu kos gitu teh hara reset kurang jadi tekan Gusdur teka harti dari Habib Lutfi loba teka harti Habib Lutfi itu sholatnya masalahnya iya kurang bisa nurutan karena itu sholatnya matak dojeng nu bodoh mah berat atuh berapa ya Allah ya Rabb. Aja teh kanyahoan ku wartawan sampai wartawan teh wartawan menta hampura ka Gusdur. Naon sababna lantaran kanyahoan ku wartawan Gusdur di hotel aya ternyata dihandap di hotel lain nu loba ka naon karena bangsa Indonesia ngimaman di karak wartawan gideg bulan ya cik ahli-ahli Allah mah tak besi kadele ke haji pendek tu sholat talian talian bae tamang islam Masya Allah ararare ahli Allah kos gitulah tiba hela ahli-ahli Allah mah didele kulain makom nama aneh di dele kulain pangkat nama kos gitu tapi orang siun yang nukar itu teh siun gak jadi kuku wage siun mbak ya nama sajajar bae jeng jelema leutik pertengahan jeng nuluhur akur bae oh, sekat-sekat sebab zohirna doang jeng urang batin nama jeng Gusti Allah subhanahu wa ta'ala aidaik diurusan melalui syariat hayu tidak sabodok kos gitulah para aulia-aulia Allah subhanahu wa ta'ala cintakeun urang ka Kangjeng cintakeun ka para sahabat cintakeun ka para khulafaur rasyidin khususnya cintakeun ka para aulia-aulia Allah subhanahu wa ta'ala cintakeun urang ka para ulama-ulama salaf ulama-ulama nu ngamalkeun helm abeh ke di akhirat urang disakompet daunkeun dihijikeun jeung ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala.